Ceu da tadi teh si Ja teh hudang, si nyimun-nyimun teh heueuh nya eta hayang nyot-nyot meureun da urang teh di tadi teh pek teh dipepene deui mung kalah leweh wah geus we diais keun bae lah Ja urang ais we ieu bari udah digantunganna mah enggeus ceu ku si tetehna ieu teh sabenarna mah berat ceu bari ngais orok teh heuh da orok teh lain geus orok beureum ayeuna mah geus gede geunan ceu geus bisa leumpang geus bisa ngomong geus bisa jajan ceu ieu geus nyaho duit ceu ya Allah eta orok sagede menel geus nyahoan duit Gusti aing orok ayeuna mah ceu ieu orok baheula mah teu nyahoan jajan nyahona naon cing kulub sampe kulub taleus nyahona ge nu kararitu kulub boleh budak ayeuna mah jajah jajah cenah nu diheulakeun teh ceu tadi dia teh beres nyeuseuh nya ceu nya heueuh budakna oge geus anteng deui ceu tadi teh jeung teteh kayak diolok ku lanceukna teh biasa tadi dia teh boga acis kaung ceu urang teh yang nanya naon nyeun ciwang bapana teh ceu lamun ti peuting teh nganggarangga kos nu nyusuan leuwih-leuwih ti nyusuan ayang sembe mah ceu hayo barang daangna teh heuh pan bakat ning ceu lalaki mah nya geus gawe cape ti beurang encan ti peuting ke teh gawe deui meureun cape matak ieu teh samemeh tempur ke peuting ceu kudu eusian laku ciwang ceu ieu teh tempur naon ceu heuh pagawean nyeun tas ceu ulah sok mikir-mikir macem-macem ceu yeuh yeuh ulah sok mikir macem-macem nya kade kade ah di dieu oge ceu si ciwangna teh nya urang tadi teh ku cai asak ceu heueuh lantaran naon lantaran acina teh sok gancang asak geuning lamun ku cai eta teh bisi teu asak si caina teh matak sok ku cai asak anu tiis we ku aku teh ceu jadi si Bang Haneut oge da mun da geus cai asak bumbuna geus sederhana ceu ieu teh nyeun ciwang teh ku daun bawang we biasa pedes masako nu karitu we lah ceu samarana mah nya dirasa-rasa teh geus karasa mah urang golakeun geus asak deui geuningan ceu ieu teh urang tuna heula kana mangkok geus asak ciwangna ceu da di dieu teh teu afdol lamun teu make samal heueuh saha nu di dieu nu picinta lada kudu make we eta si lada-lada teh heueuh da sanajan urang orokan ge da hayang we ngadang samal teh ceu teu geunah geuning dahar teh jeung samal teh sok sararebel geuninganan ceu itu mah dahar jeung samal heg eueuh luak lieuk asa nu aya nu kurang geuninganan ceu tadi dieu teh nya urang teh geus digoreng cengekna ah boga bawang beureumna oge tadi saceprit geuningan ceu teh make bawang bodas na teh nyamal naon ceu tempokeun we lah ceu urang keur ngulek heula nya baturan geus ieu teh ceu diulekna oge geus make uyah pecin gula pokona saantero eh teu make gula ceu henteu henteu di dieu mah nya urang mah da teu resep teu pati resep kana gula ceu matakan teu digulaan di dieu teh langsung make cai panas tina termos tuh di dieu ge geus teu sabar ieu teh can naon teh can tiis ceu si ciwangna teh da tapi da geus teu kuat hayang geura hayang geura ngahuapkeun ceu kana biasa kana babaham geuning urang huapkeun nya buru-buru tuh sanajan iak-iak tapi ngeunah ceu ieu panas-panas di daang ieu si ciwang siga papeda ceu make diguyur ku samal weuh pokona mah eueuh tiada duana ceu pokona mantap jiwa we ieu mah ngeunah ceu intina mah kitu meureunan tuh tingali ceu urang tingali kuat jeung samal tuh tingali ai barudak kamarana barudak teh ceu pareureum lah keun bae tong sok digararanggun geus pareureum mah heueuh tadi teh ieu teh geus peuting ceu barang jieun ieu teh geus peuting matak barudak geus pareureum deui si Ja ge geus peureum deui ceu urang teh jongjon ceu ngadaangna oge tuh bapak budak mah ceu geus namah deui urang teh tadi encan beak-beak da.